Budaya Barsa AAD Halimun disarenganku apa anaknya nuhun kasumpinganana. Laras laras. Aya deui ti grup Calung Amerika nanti mana sih di Uni Soviet oyong nyongkor laguna nu udah bubuy bulan. Mang Nandang bade ayeuna Kang. Ditaros, ditaros. Mang Nandang mana Mang Nandang? Bade kaul sareng bade nyawer saurna teh Kang Uceng. Kang Nandang? Nuhun. Oh. Bade ayeuna nyawer wartos teng tong nyawer. Heuh, iya. Tong teh Aisyah eutik mah. Ya sok kitu. Mana Nandang raina nu kangen maksa? Leres, sakaulan. Nuhun keneh. Nuhun aya. Dipamit aya. Bilih bade sadayana kaul ka panggung mangga. Wah, gila atuh karsuk siga dawat. Oh, nya uteh. Kapur Kang Koko aya. Nuhun alhamdulillah nuhun sehat. Alhamdulillah. Cep Rupi nu mancen damel. Oh, Uceng. Siap. Salah balik Kang Nandang heula. Kang Nandang mana Kang Nandang? Soalnya balik ka kaulan. Ya. Siap. Oh, ayeuna cenah. Ayeuna ayo maju. Ayeuna ayeuna ada bagus. Tos di pasien kesempatan pasien palawangan. Oh, lain palawangan. Lawang. Penghormatan kang Raina Pak Hajat. Ya, engke tos Kang Nandang Uceng gitu ya si kalau ulah direcehkeun Kang. Aing mah kadinya wae beugeur teh. Mana mah kana receh. Mana itu eureun-eureun ti isuk kana receh we. Mana asik tuh bari jeung kaset eureun budak teh nya. Sorana powerna kuat. Kang Nanang parawan seneng ti lain. Lain. Oh, oh, me oh me mau saweran ke pun bojona. Lah sadang treukeun keusik we Kang. Ya, karena Kang Nanang dieu. Ulah teuing nyawer, bejakan karsun. Bejakeun ka Kang Eman kitu Kang. Naon nih? Kakang Eman kate beres tadi. Naon sih? Sing boga rarasaan ye. Oh. Kang Mang, mau ada nu mana mikir itu atuh. Kang Manang diantos di oh iya ketang. Kang atuh assalam ulah mun itu assalam atuh. Assalamualaikum kumaha Allah pantoan. Oh, ketang nya. Aing tarik pamenangkeun tadi nama mangga sangatkeun. Teh kenal kumaha abi ieu? Kaul, kaul pada lagu Sunda mangga, pada lagu dangdut. Aduh, teh. Rehat ieu kan tingali pisan jebra geuna teh senang. Ya Ada nyanyi Mang Manang. Ngored mungkin. Ngored. Ngored anu tadi orang teh langsung dia. Mangga Kang Nandang. Mohon lah, sadang treukeun we nyawer mah. Si aya. Mangga seneng. Nya ari vokal bebejana teh ka tukang organ we ieu aing mah. Mana mah teh nyaho bogo ke si cor keur mahal. Oh. Rek nyanyi kudu bebeja. Ya, rata-rata artis vokal bebejana ka tukang organ. Urang ge kamari bebeja ka tukang gesel kalah ka setrum. Mangga sangatkeun pakaulan nuhunkeun waktos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rupina mangrupikeun pakaulan ngiring bingah ka Sohibul Hajat pun raka. Moga teh hilap ngadorong doana kanggo kedua mempelai, mudah-mudahan dina ngajalankeun rumah tanggana sing janten keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Siap. Oke, lagunya dibingkis manis kanggo sadayana lah. Ah, siap raya di dieu. Amin beres. Pak Koko mana? Iya. Bangunan nembe teh. Euy, karep teh aing nu kakarep. Aya ti Kang Nanang bade nyenak lagu bedah rumah. Nu kumaha bedah rumah ieu? Nu kumaha bedah rumah? Anu marake helm. Nu kumaha laguna teh? Mari kita bekerja membedah rumah tangga batur. Cang, maneh mah ulah teuing nyeker gitar, ulah nyeker organ. Uceng mah. Urang nyeker naon? Setrum. Antosan 2 jam sareng tukang organ. Keun hajatna ya masa berpacar. Gila. Yang tak dapat. Oh, lu bisa. Main aya nu keur diajar ke setara. Iya. Terbayang-bayang di mata sia. Tak lepet jeung goreng. Ah bener aya gangguan Kang Nanang sing tabahnya kan nya. Heeh. Da abi teh tara nyanyi teh salah sareng isin gitu. Tadi siang mending ngeunaheun. Ieu Pak Acu memaksa wae Pak Kuwu abi teh. Abi marek teh heula nya. Nih teu teu enak atuh. Teu enak meureun. Wah, teh eta mah kudu ulah lagu Sonia. Lagu naon teh? Buleud. Pantes buleud. Nu kitu teh aman, nu kitu teh mah ngariweuhkeun. Aya ngagorolong. Dari dieu teh pindah-pindah di dieu. Cang. Ucang ulah eleh-geleng. Ku panandang. Lagu dangdut Ucang. Nah, lagu jeung Abdas. Cuang nyieun grup kos soneta. Ye, kapan cek ajengan naon-naon oge kegiatan Abdas mah kudu boga. Nya nya atuh. Oh, Abdas kudu boga. Sa kopeah we teh. Koko we teh. Sarung we teh. Imamna kopeah butut sah teh. Nah, imamna make kopeah butut. Kok buat sa asal bersih. Atuh bisa. Kopeah Ucang we teh. Baju koko we teh. Sarungna we teh. Imamna kopeah butut sah teh. Sah. Wah, tuh cuk saha. Ai pang teu sah. Ai maneh daek di imaman kopeah numpra. Bedul eta kopeah geuy-geuy. Make kopeah wungkul. Heuh, kopeah wungkul da teu make jalma urang mah. Ya anu sok adan dina televisi unggal dur magrib sangat. Moal nyahoon, moal nyahoon da eta mah di televisi di ditu. Moal moal aya nu apaleun di dieu ge. Ieu mana nyaho tah? Beda ku maneh teh apa? Nu sok adan dina taeunan. TV. Maneh apa? Loh, beda ku maneh teh apa? Teu urang. Urang teu. Sok adan. Ih. Da nyaho kadanya sudah nyaho teh teh ngomong teh. Ai ieu nguruskeun adan. Ai pang maneh apa? Nu sok adan dina televisi mah si Saat. Ai pang nyaho si Saat? Sok tempo dina TV mah unggal dur magrib, geledug magrib saat adan magrib. Oh, waktu atuh nu kitu mah. Eta urang mana? Bandung dan sekitarnya. Si Aye deui mah ditanyakeun di mana na. Aing moal ditanyakeun teh mah kitu mah. Kami puguh urang mana urang mana. Cang. Lan? Maneh oma. Maneh oma Irama. Maneh WC WC. MC. MC lamun anu di televisi mah host atuh. Host. Host mah maot. Host. Ah, urang melodi. Melodi. Oh, mana melodi? Tam tam. Lah, geus sih nanya kelas setrum. Modal. Iya. Bas. Bas. Kudu cokot kan. Cokot atuh teh ditu alatna. Bila dina lomari, sakalian urang panyokot. Ih, parabot maneh. Aduh. Naon maneh teh? Melodi. Melodi. Kali kali kepalangan. Melodi dipesakan. Melodi. Melodi kasum mana? Sekop ieu mah. Hah? Sekop. Eh, heueuh ning sekop. Betul. Tah, tah ieu gitar. Eh, lain. Eh, naon tuh? Utang. Apa yang aya kawatan? Pengen kawat narok. Mandiri, mandiri wae. Aing bisi kadupak tak gado. Moal nyeri ieu. Wah. Saya mana tanya kanan sih? Hah? Nyekel naon? Kapan tadi tanya ke setrum? Atuh enjing. Cokot mana heula? Wah. Maliknya. Cek aing mun manehna. Maneh mah. Maneh mah wae punya cenah aya kutang rogok kawatna. Nyekel naon maneh teh? Melodi. Pan si itu melodi. Tangkang, aduh aing maneh. Geus mana-mana ka bedug atuh. Sugan Allah 3 kali sok. Allah. Sok 2 kali deui. Allah. Ya urang rek nanyakeun ka RT ukuran. Ieu arek ku awe kunaon. Tam-tam. Nu alungkeun atuh. Dua. Lu. Cekel, cekel. Ndok. Mendidik kelat. Bas bantang ngaguduk di dinya. Eh, lain. Lain eta mah linggis. Ari urang nyekel naon atuh? Penyanyi maneh. Lagu santai. Ya posisi tam-tam di mana aja dong. Di tengah di mana. Tem tem. Nah, ya, tam-tam cuman tumpak tungtungna sok. Aduh, tumpak tungtung. Tumpak tungtungna sok. Bisa ada SMA. Eta ulah dicoelan kieu. Menyayang tam-tam di. Iya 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 ai tam-tam kan ku ieu. Make panakol si engkos ge. Nah, sing ngeleper. Tang tang. Gitu tadi gitu ya. Nah. Ya ampun. Tang tang tang. Baba. Baba. Wah, tek tek teong. Titi. Ceban, ceban. Sok tung tung tung. Tung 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 pak. Urang mana make kepek efek. Titit. Bau titit. Tadi ge heeh. Jak santai. Santai. Ari urang bas ngadi alasan bas nu urang. Alasan heula basna sok. Nah, lamun kai jati meureun. Ari batur di carobaan nu urang teh ditawel-tawel. Coba tung tanet. Tung tanet. Tuli tu. Enton tuli dulu. Iya iya aing. Cek urang teh Ya ka grip nyaliara maneh mah. Kaya grip kasap. Tung tanet. Telitung telitung. Kela ya nu kenca jari hiji ya. Tang telelele. Bunga teh entuling teh aduling bunga teh ting adeng deng dang dung deng adeng aduling bunga teh ting adeng. Oma ai cek penyanyi kumaha kan? Apa lagu santai ini? Oh, gitu. Santai. Yuk kita santai. Cerita dung tanet. Tulitung tulitung tanet. Dung dung. Sip. Siap. Gaik hadirin sekalian. Baik. Baik. Baik, awas cari. Baik. Urang ieu nyekel bas luhur teh asa sakseng bau haseum. Kono urang ketang. Baik hadirin selam. Baik hadirin sekalian, cicing aduh gandeng aing mun rek ngomong. Baik hadirin sekalian, ah, tong. Nah, aing kabeli cicing tuh. Dung dung totek dung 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 rokok dung dung. Jadi can kadieukeun mah meureun ah kitu bae. Ai dina napas aya rokokan. Siap. Cing kang nendang ke. Dung. Si ibu mah ngangah we. Lain ngangah atuh nu kitu mah lain ngangah. Nah. Ngomong. Baik hadirin sekalian, selamat malam, selamat berjumpa dengan gelar Soneta Group yang akan divokalis oleh Ki Wiranta. Kasihan. Nang Wiranta mah geus mah. Anjing apa leunana. Baik, Oma Irama. Iya. Selamat malam Bung Haji. Selamat malam. Pukul berapa dari kota Jakarta? Saya berangkat dari Jakarta pukul isuk-isuk. Jam sabaraha isuk-isuk mah jam genap. Jam 7 tengah poe. Naik oke. Naik apa dari DKI Jakarta ke sini? Saya naik Volvo. Dari Jakarta. Naik Volvo. Oke, lek. Naik Mercy. Oh tidak. Baby Band. Oh tidak. Naik apa Bung Haji? Saya dari Jakarta ke sini ikut sama gandengan. Oh, palingan bau aspal awal. Siap. Satu, kere. Naon sih? Ah, ari bapak ente sok ngeheler. Nyaho bapak aing sok ngeheler. Beda we beungeut tiga huut badan. Bapak mana sok kana bengkel nya? Hah? Bapak mana sok kana bengkel? Kok tahu? Beda we beungeut tiga kalbilator. Tah ini mah jam 11 kikian teh di desa. Bapak mana sok ngalaan dawegan nya? Asak. Atuh kajen. Si teteh. Ini teh nyamuk. Arek ka mana ona? Bapak urang macaranana. Siap, satu, tok seuri Ruby. Siapa nu ngamere atuh milu seuri? Satu, dua, tiga. Dung, taret. Juli tong, juli tong, terus. Atos, atos naon? Tos basuh. Ari maneh teh pak e te e te e te te. Aku kumaha? Apanya aku kansun? Nah, itu orang pak disangka kita hayang minum di. Main sisi dua. Bener si Kars. Wah bener. Nah, mana dianturan terus? Urang mah tina tradisional mah bener. Lamun dek tina tradisional tradisional. Aya jaipo. Aya jipo. Aya silat. Silat. Ti kotok ti trikon. Tikono teh tikono. Antara aing sok teh ngobrol. Oh silat ya. Oh silat. Wah mau bodas ieu mah. Silat. Wah bangga itu jeung ancang. Dibetot jeung bulu tukang goongna. Aduh. Telat euy. Mana kok? Mana kok? Culun ieu aing amit-amit. Ai jamak teh kudu dicamahan heuh. Camahan heula. Sing cager. Kumaha rasana ieu? Ieu kumaha mana ayeuna? Boro-boro ka manehna ka urang ngagebok. Pemirsa kaum mulia kurang waktu 411 urang garapan pencak silat langsung karena mendem engke siap. Bisa silat saha? Ditarek urang mah ek bae. Ai maneh bisa naon lamun dina silat pencak silat atawa kena atawa tarompet? Tarompet. Tarompet. Lain ene tarompet mah. Teret tet pak gitu. Pak mana teh? Teret tet urang teh. Iya. Ieu tukang gong sa. Lain tadi. Eta buah kau. Jahana, tukang tarompet. Tukang tarompet jahana. Wah, bagus. Kita rencana teh nyian grup silat. Silat. Nyian kayu. Sugan payu kan hajat. Dagongan seni modern pan urang mah lain pakna. Urang mah kana tradisi be atuh. Sok murah. Cobian. Mana ka mana ka tuh? Iya urang rek lalajo. Teh ai pangibut je da kudu aya nu lalajo. Ente silat. Cadung dulu. Cadung dong. Kos, cadung dong kos. Tarompet. Punten, punten, punten. Gitu. Upami di ogan ku abdi di sekitar sabaraha pangaos ayeuna. Alah. Bohong ya, hei. Bohong suku tak Aya nu nawi sabaraha manawi? Bohong takol. 5 juta. Oh, bohong takol. Aya nu peryogi. Keun bae atuh heula. Abi ti Ya nu silat sangkol ya. Abi ti sasagaran ti wetan. Mohon. Mohon kanggo. Bohong. Bohong takol. Geus paneuri teuing. Kumaha sih Kang? Aya naon sih teh? Ya abi peryogi. Aya nu nawi. Atuh engke heula da ieu mah keur silat bohong ulah nepi ka. Engke heula. Nah, oh, oh, Kudu main Kang. Mangga atuh mangga. Punten Kang. Wah, hebat. Waalaikumsalam. Ya aya naon ka di lembur. Aya ngan bade nangtoskeun kaping. Nangtoskeun kaping teh kaping 42. Bohong setan, hei. 42 materi. Hei. Oh, 42. Materi. Oke, cek kosong, kosong. Bohong takol. Lebak aya nu ngolor. Ya, sing eling suku tah. 5,5, 5,5. Keun bae ke. 5,5. Lah moal abi mah teu kiat sakitu upami 3 mah mangga. 4.30 mah tuh. Moal kalah rek magrib. Ai bade mah masihkeun 3 mangga. Abi mah asa abotan sakitu mah 2 we atuh. Kira, hah? 2. Nah, cocok. Jeung kuring pada bilang itu nah. Abi teh ti sasagaran pugu. Ti sasagaran. Ya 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 ulah kana. Ti sasagaran maksudnya abi bade ngayakeun pagelaran. Iya, iya. Ya ka aing ya. Oh, karompet. Si guyur ka pakengan. Abi teh peryogi. Peryogi silat kaping 48 materi. 48 sasi Wakewo. Mung ieu teh dina goong teh kirang tarik sontena tuh. Aing keur ngadengekeun harga. Ya aduh. Oh dina sasi mah hehe. Abi nawis 3. Itu hoyong 5 bae. Iya. Di mana di harga ditetepkeun sabaraha? Abi 3 mah abot teuing. Abi teh 2 bae atuh. Tah abi ngadukung pami 2. Aing ngasarek setruk. Nuhun abi mah tetep 3. 3. Itu masih sabaraha namanya? 2. 2. 2 mah rugi. Oke rugi. Ongkos mobil ge sabaraha geus bikeun 1,5 juta. Atuh ditambihan ku abi 4. 4 janten 4. Wah, abot, abot. Ulah, ulah. Geus daripada di imah. Dibikeun. Daripada di imah macan dukul teu meunang duit. Dina acara naon Kang di ditu na? Ulah. Dina acara naon? 40. Mohon. Kamari abi 2 poe 2 penting di nu ngadegkeun. Mohon. Sabaraha, sabaraha geuning. Tadi nu pas bade ngurepkeun teh langsung preng silat. Ai alamatna ti caket parapatan paling mana? Di makam Cipotok teh jelok ka dinya. Umi Akang. Sanes bes eta tah di dinya. Tina bes mah langsung balai desa di dinya. Ai tina balai desa ka ditu. Ka balok. Ka kidul, ka kidul, ka kidul tah malekeun ka kalpak. Jelok dinya bumina. Cubluk. Main langsung dina cubluk akang. Cubluk eta ka mana ka? Naik ka sono. Cubluk. Bumi si akang ieu. Alah, runggah. Tina runggah tulung nanjak mudun jelok beh. Bumina si ieu. Nu gelok. Abdi nu gelok. Pahit. Kaleresan aya pada pakaulan hapunten nya nya. Ka pangersa Ade Halimun. Yo, silat. Gagal. Ya, ongkosnya ge gagal. Ah, urang ge gagal. Kang Ade Halimunnya masih keneh murang kali kenehnya. Aya nu bade.